Alhamdulillah aya ku bagja kabina-bina tepang dina mangsa anu taya pisan kuciwa. Mangga ayeuna wakepoh waktosna midangkeun carita nu katunda kamari, neraskeun si Rawing. Der Rawing, urang teraskeun deui kumaha ieu. Prung. Anu saterusna dina poe isukan Saraswati bener-bener ngalaksanakeun kasanggupanana. Nurunkeun ilmu silat Mande Hiang ka Untari, tutas resmi diangkat jadi muridna. Tetela Untari teh nyaan hayang bisana, tebelikan atawa nyeri hate upama sikep jeung caritaan Saraswati kawilang jadi heuras jeung galak. Malah tekun jeung leukeun nurutkeun kana sagala rupa parentah jeung bimbingan tinu jadi guruna. Saraswati oge jadi kahudang sumangetna pikeun bener-bener nurunkeun elmuna ka Untari anu tetela bener-bener daria dina narima naon rupa anu diajarkeun ku dirina. Waktu keur dina kaayaan leureih Untari jeung Saraswati terus nante gunter ngarobrol. Katingali Untari ngesang capek sigana teh. Iningan sesah diajar silat teh nya, Ce. Ari ningali Saraswati mah bet sapertos anu gampang sareng harampang. Ah, nari abi kinten-kinten tiasa moal kitu sapertos Saraswati. Untari nanya ka Saraswati bangun anu cangcaya kana kamampuhan dirina dina neuleuman ilmu silat ti Saraswati. Ulah nyerita kitu Untari. Urang kudu boga keyakinan yen nyai bakal bisa neuleuman ieu ilmu. Sakabeh jalma malah anu ayeuna pada nyarebut jago henteu jol bisa kitu wae, tapi ngaliwatan tahapan diajar atawa latihan. Sakomo paminingal Kang Rawing geura anu tetela elmuna tos teu tiasa katurutkeun ku paneuteup biasa geuningan, Ce. Kacepetan gerakna meuh mata kaget bagja panginten kanggo Saraswati mah. Kagungan caroge ka Kang Rawing nu luhung ku elmuna, Ce. Memang Ece ngarasa bagja Untari. Ngan eta kabagjaan teh teu bisa lana sabab gogoda jeung cocoba teu weleh daratang. Ngan Ece teh boga kayakinan yen lamaran lalakon hirup teh memang teu salawasna aya dina ketenangan jeung kabagjaan saperti nu karanapan ayeuna ku Ece. Dupi Kang Rawing kapungkurna maksud abi teh nuju jajakana nah memang tos jago sapertos ayeuna, Ce. Kang Rawing puncakna neuleuman ilmu matutas nyangking ilmu pamungkas Eyang Nur Alam. Anu memang Kang Rawing mah mangrupa pawaris utama eta ilmu. Ngan tetep we sanajan bari jeung kitu hate mah teu weleh salempang Ece teh Untari. Sabab ku pangalangan waktu kamari mangsa dicangkala ku si Jalu Rampang. Beuki ka Bandungan ye loba jago-jago anu luhung ilmu natur nyalahgunakeun pangartina. Anu patoja iyah jeung lampah salaki Ece. Anu tangtu pamatepung teh bakal patelak ngadu jiwa. Ieu nu jadi rasa kasalempangan pikeun Ece teh. Saraswati bet jadi ngabayangkeun nu jadi salakina. Anu terus lumampah neangan laratan ngeunaan dirina jeung si Keling anu jadi anakna. Anu geus tangtu bakal loba pangalaman anu kasorang sarta karandapan ku salakina. Saperti nu kungsi diguar ku Untari waktu salakina datang ka daerah Karangjago nepikeun ka patelakna jeung Jalu Rampang. Ngalangkang nembongan jirim si Rawing nu jadi salakina. Hiji lalaki nu mibanda pribadi mandiri anu dipika cinta lahir jeung batin ku dirina. Saraswati jadi nyambat ka si Rawing. Duh, Kang Rawing. Nah, atuh palambaran lalakonan hirup urang teh. Beuti weleh pinanggi wae jeung cocoba, Kang. Padahal lamun abi terang Kang Rawing teh ka Karangjago, tangtu meureun urang teh bakal patepung. Anu saterusna urang bisa lumampah babarengan, geus saneangan laratan nu jadi anak. Saperti dina waktu-waktu ka tukang urang teh weleh babarengan. Saraswati bet jadi kahudang sawanganana. Nyoreang lampah ka tukang lampah nu kungsi kasorang, ayeuna bet bruh breh narembongan. Kunaon geuning sapertos anu ngalamun Saraswati? Nuju ngemutan saha sih, Ce? Untari kedah di lisan meraikeun lamunan Saraswati. Ece teh bet inget kana jadi salaki, Nyai. Sabab kawilang rada berat oge lalampah nu kasorang ayeuna mah. Beda jeung lampah ka tukang nu kungsi kasorang. Upama aya naon-naon teh weleh atawa teu weleh we diungkulan babarengan. Ieu nu jadi prihatin pikeun diri ece bari ayeuna ge tacan karuhan deui. Nah nu jadi anak ece teh salamet aya di kieuna atawa kumaha? Sanajan Saraswati atawa sanajan ece nya nu kasebut Saraswati pamajikanana, tapi keukeuh ece teh salempang hariwang mah teu weleh aya. Saraswati lain wanita biasa dina harti nyangking ilmu silat mande hiang, tapi tetep be inget kana kaprihatinan hate mah bet jadi riuk semua alum paromanana. Kadenge Untari nyarita deui. Abdi ge ngiring prihatin ce kana kaayaan Saraswati ayeuna. Nanging abdi ngiring ngadoakeun ce. Muga we dina waktos anu moal lami deui Saraswati tiasa riung mungpulung di sareng kulawargi kalayan dina kaayaan pada salamet ce. Saraswati gancang meper di geteran kaprihatin hatena. Inget ka Dewi Panganting nu jadi guruna, ras inget ka lampahna sorangan mangsa neuleman elmu mandehiang ka Dewi Panganting. Lambaran lalakon hirup Dewi Panganting kurang kumaha nyeri perihna. Tapi dina mangsa ngajarkeun elmu teu nimbongkeun maneh boga kasedih. Untari, geus teu kudu ngobrolkeun di lalakon anu geus kasorang, anu penting ece miharep sangka nyai bener-bener tekun. Ejeng soson-soson dina neuleman elmu silat mandehiang. Bet kakara ayeuna ece mah make ngangkat murid segala rupa. Punten atuh Saraswati pami abdi nemetos tumaros ngeunaan Kang Rawing, kalayan lancang naroskeun sagala rupina nu patali sareng kulawargi salira ece. Teu nanaon Untari, tanarimakeun kana kanyataan nu lumaku sarta karanapan. Yuk, urang teruskeun deui itu latihan teh Nyai. Untari jeung Saraswati deui itu latihan teh Nyai. Untari jeung Saraswati neruskeun di latihanana. Sajeroning kitu dina waktu merhatikeun Untari ngalatih jurusna tetep we ari ingetanana mah teu bisa dipaling. Saraswati nganteng pikiran kanu jadi salaki jeung anak nyata ka si Rawing jeung si Keling. Caturkeun nu keur jadi bahan pikiran Saraswati nyatana si Rawing harita terus lumampah jeung si Banteng Bulung. Harita teh wanci nyedak kasorenakeun si Rawing jeung si Banteng Bulung ngambah ka salah sahiji lembur. Di lebah sisi jalan pilemburan duanana leureuh dariuk dina luhur jukut garing. Wah, lembur leon ieu nya ka ngawing-ngawing. Nya gedeng deui ngamun ngen teu salah burit Kang. Ngurang nangtunang oge meureunnan meuting ka ngawing-ngawing. Nya aing teh salah. Memang sabenerna sakedeung ge peuting teng. Nah lamun kapeutingan di jalan kumaha kitu teng? Nya ngamun ngurang ngamutingan di jalan mah meureunnan ngurang mudu nyare di mana ka ngawing-ngawing. Nyari sare mah peureum atuh teng. Naon hesena sare? Mending bingung ti ayeuna. Sabab dina lebah sare mah anu diteangan teh peureumna teng. Najan di kasuran nu empuk tapi lamun panon teu bisa peureum. Keur naon? Coba bae pikir ku anteng. Tapi sabalikna sanajan dina luhur jukut paribasana lamun tibra. Apana nu diteangan teh kanikmatan lin? Dunya ngitu bae ka ngawing-ngawing mah euy. Ngosok ngadinya bae ngari ngomong teh bener-bener teh ka ngawing mah ngentong ngadinya bae ngomong-ngomong teh atuh ka ngawing-ngawing. Kitu ari eleh ngomong teh si Anteng mah. Atuh da nya sare-sare we jadi pikiran Anteng mah tenang atuh teng. Ayeuna urang teh kapan geus asup ka salah sahiji lemur teng ye. Duka ting lemur naon ye ngaranna ye. Ngan anu jelas laku urang lain jalma jahat. Bet asa piraku lamun eueuh anu haat nulungan urang lamun milu monok nerte. Nabi Nabi Napi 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 mah tawanan teng. Sok ka mana wae ngomong teh. Maksud muing mah napi ngamun ngeueuh nganu haat nulungan kang urang nyoba ngarek ngumaha ka ngawing-ngawing. Bet miraku ngurang kudu mondok di luar gang. Nu momokeun nama uing mah bisa nyare nu ngeunah nibra ngejeng beuteung deui nyobeuh ayeuna mah ngapanan ngarasana. Lapar hayang daang. Neangan nikmat. Sarua kana geteng. Nah, asal teh meuni geus sieun ti ayeuna teu manggil eusi beuteung teh. Tenang teng. Tenang. Lamun urang boga laku lampah anu merenah, sing tenang we. Nah, cenah teh. Pokoknya mah tenang we teng. Lamun urang boga lampah anu merenah, teu kudu melang sata selempang. Sabab jelema mah kumaha kalakuan. Upama kalakuanana hade ka sasama, mangka sakabeh panto imah nu aya di mana bae oge bakal muka. Ngarti teu? Ngarti ka ngawing-ngawing. Nya ngaringuing mah moko-moko nya mah ngumaha Kang Awing we. Ngan ke ngumaha ngurang ge meureunan teh terus di ngamana Kang Awing-awing. Nya neruskeun lampah bae nepikeun ka mana oge moal kabalik akang mah lamun can panggih jeung si Keling ka atuh Saraswati. Ngaringuing mah bet jadi nginget Kang Untari Kang. Ngeukeun naon nya ngayeuna Untari. Ngingeteun teu Kang Uing nya Kang Awing-awing. Nginget di waktu ngeukeun ngurang ngindit leungeunna ngupai-ngupai Kang Uing Kang. Bogoheun nyigana mah Kang Uing. Oh, ngaku rindu. Gitu cigana Kang Awing-awing. Aduh, nya ieu mah si anteng gulung meuni sok diangerkeun leumpeuh Yuni teh. Ulah boga pikiran ka inya teng. Kitu sortenan Untari mah lantaran ngahomrat ka urang. Nya wayah kieu mah tangtuna oge keur ngobrol be siga urang Untari mah ngobrol jeung indungna tangtuna oge meureunnan. Wah, madahal mah ngamun ngurang nyicing rada lila nesep meureunna nya Kang Awing-awing. Uing mah ngaring ningali Untari teh resep ngamun ngeukeun ngimut Kang Awing-awing. Terus ngamun keur nyeri ngitung-ngitung ngamun ngeukeun leumpang ngomong lamun ngeukeun ngagoler. Aduh, eta ningali embitis meuni ngagilimpong nguning Kang Awing-awing, meuni matak nguruy kana dada ngamba. Eta ari nu moko-moko nama nguing mah hayang we bisa gitu. Hayang bisa nepung jeung nyara jeung Nyaraswati salah ke di ngambek ku Kang Awing-awing. Nya ngayang manggil jeung anu ngaran nu tadi teh Untari kabogoh Kang aduh. Aduh. Ayahna teh si Anteng nyaan nya kasmaran sigana mah yeuh nineng nya ka Untari. Malah geus Ateng tong inget-inget we Untari euy, akang jadi kumejot hayang balik deui yeuh. Aduh, ngamun itu mah ngate Kang Awing oge nyarua meureunnan nya. Ngembung eleh Kang Awing mah euy. Kang Awing-awing ngembung eleh euy. Awingnya. Tong cik cik bapak berarti tuh tuh tuh. Aing lempang tilu jalma ka dieu teng tuh. Jelas lalaki teng tuh. Milik dina rigig jeung tangtunganna mah kawilang jalma-jalma nu ngarareusi euy. Waduh. Bener ke teu nyalah Kang Awing-awing. Mesti bakal ngaliwet. Ngaliwat atuh ngaliwat kitu. Oh, nyalahnya eutik meuni molotot. Nya mesti bakal ngaliwat ka dieu Kang Awing-awing. Nyoba nanyakeun Kang Awing, lembur naon ieu teh kitu? Nyugan beng eta nganu ngeukeun leumpang dieu teh ngurang dieu Kang Awing-awing. Nyakeun keun keun ke ku akang urang tanyakeun. Ngan kade ulah nyieun gara-gara ye. Cicing teng, ulah milu ngomong lamun akang ngomong ye, pokoknya segala rupa kumaha komandan. Tilu lalaki anu leumpang tinggal di teh beuki deukeut. Anu memang bakal ngaliwat ka hareupeun si Rawing jeung si Banteng Bulung anu keureureun. Eta tilu lalaki anu leumpang teh nu saurang mah kawilang geus kolot, sedengkeun anu duaan deui mah anu leumpang di tukangeunana mangrupa lalaki ngora. Waktu ngaliwat ka hareupeunana si Rawing dehem bari terus nanya ka nu eta ngaliwat. Kuring dehem ya lur yo. Kelenan lamun teu ngaganggu kuring rek tumanyu ye ki ye. Cek si Rawing ditujukeun ka lalaki nu kolotna. Eta tilu jalma teh ting rarandeg lengkahna ngabagi panetutna ka si Rawing jeung si Banteng Bulung. Ngareret ka si Banteng Bulung pada ngageter hate eta tilu jalma teh. Sabab tangtunganna kaayaan badana si Banteng Bulung anu teu lumrah jeung ukuran jalma biasa. Lalaki nu kolotna neuteub ka si Rawing bari terus nyarita, "Rek nanyakeun naon jang? Puguh kula gerusuh ieu teh. Naon nu rek ditanyakeun teh naon sok burukeun?" Kieu teh ki. Kuring teh rek nanyakeun, ari ieu teh lemur naon kieu? Nya katelahna ieu teh lemur naon kitu? Oh, ieu lembur teh kalingga katelahna mah jang, pupuhu lemburna katelah Ki Jaya Raga. Puguh kula oge keur riweuh ieu teh sabab meunang parentah ti Ki Jayaraga pupuhu lembur kudu neneangan jalma nu geus maling peti perhiasan bogana Ki Jayaraga. Cohagna mah Ki Jayaraga teh kapalingan. Si Rawing kerung ngareret ka Si Banteng Wulung bari terus nyarita deui. Lembur kalingga geuningan teh Teng. Naon? Kaligata? His, kalingga. Lembur kalingga ieu teh. Kaligata ji. Kelanan Ki, iraha ieu kapalinganana eta Ki Jayaraga teh. Ah, nah bari oge make jeung hayang nyaho sagala rupa kana urusan batur ieu mah bari ge. Malah sakuduna kula ngarasa curiga ka andi kaduaan. Saha ngaran di mana lembur jeung rek ka mana tujuan ngahaja datang ka dieu atawa kumaha? Jawab aing nya kula, Kisanak. Iya, meuni bet kawas kasakitu nya tunanya teh lur. Bener-bener batur mah nanyakeun iraha kapalinganana ieu kalah kamari curiga. Wah, nya kitu bener tah ngomong teh euy. Uing duaan ngayeuna ngeukeureuh ngan teu meunang ngamun nguing nyicing leureih di dieu ha. Si Banteng Wulung harita babari bari jeung ambek sagala rupa. Turta bari jeung morongos we sigana teh. Tenang Teng. Tenang Teng, kumaha ceuk komandan. Tong waka morongos Teng, ulah babarian ambek Teng. Kumaha Ki? Tadi teh nanyakeun ngaran kuringnya. Ari rek dibejakeun teh bisi kaget Ki euy. Eta lalaki kolot teh jadi kahudang amarahna. Sabab si Rawing bangun anu teu daria ngobrol jeung manehna, mun cereng panonna bari nyarita satengah nyentak. Mantong bari jeung heureuy sia. Dewek pangawalna Ki Jayaraga. Ulah coba-coba pikeun nyieun sikap kurang ajar deuleu. Gancang jawabannya dewek tadi saha si lain. Salah saurang lalaki ngora nu aya di tukangan eta lalaki kolot bari terus nyarita. Bari da oge dilayanan teh atuh caritaan ieu dua jalma teh kinyu. Geus lah, tinggalkeun weh. Atel, atel bibir bari na oge naon asana teh. Ki Enju harita murelang panona kadua baturna. Terus nyarita deui bari neuteub seukeut ka si Rawing. Coba gancang jawabannya dewek sia tadi. Saha si lain duaan naon maksud jeung tujuan pangnain di dieu. Terus terang kayan di lembur keur genting lantaran Ki Jayaraga kapalingan. Ngarti? Si Rawing harita tetep tenang sikepna, masih keneh diuk dina luhur jukut garing. Aduh, nya cek akang oge kieu teh ye. Ari ka jalma anu sabar jeung soleh mah. Urang nanya nu bener-bener jeung sopan kalah ka dicurigai. Kieu teh curiga ka kuring duaan. Nyangka kuring maling atawa bangsut. Kejem nian Kinyo. Kinjo tayuh nama jadi beak kasabaran. Harita si Rawing ditewak bajuna terus dijungjung ke nangtung, meh we si Banteng Wulung luncat. Tapi si Rawing mere tanda ku leungeunna sangkan si Banteng Wulung tetep tenang cicing. Ari Kinju muncerang ka si Rawing magehan cekelan leungeunna kana baju si Rawing. Bari nyarita harita bangun anu gemes. Nu balik sia ngomong teh. Heh, dewek teh sieun sapeda si lain boga batur anu tangtunganana siga buta, heh. Coba gancang nyarita nu bener. Saha si lain sebenarna, ha? Nanya mah nu bener atuh Kinju, entong bari jeung ngajamret baju kieu yo. Ih, getek kieu teh. Ayo kah. Cilaka ngajengkang ngajengkang gerak ka bebengkang gerak ge. Beureum beungeut Kinju, asa diheureuykeun meureunan ku sikep jeung caritaan si Rawing. Beureupna nu buleud harita mata maksud rek ditinggangkeun kana cukang irung si Rawing. Tapi Ki Injun teu nyahoeun upama nu aya di hareupeunana teh si Rawing anu dipigagigis ku lawan. Si Rawing marengan kana gerakan perut lawan meh di luar kemampuan lawan, si Rawing ngalakukeun gerakan bener-bener matak aneh pikeun nu baturna Ki Inju. Sabab lain perut Ki Inju anu kena kana cukang irung si Rawing, tapi awak Ki Inju anu ngajengkang ka tukang langsung ngakejebut nang karak bengkang ngabebengkang luhur lemah. Gerak cengkang, waduh, gebut korejat, konea Ki Inju hudang deui. Beki buncelik panona kaget anu lain dikieuna. Sabab jalma anu meh dipopoh cukang irungna bisa ngalakukeun gerakan aneh anu ngajadikeun dirina ngajengkang ngabebengkang. Nya cek kuring oge kumaha kieu. Lamun nanya bari jeung jumrat jamret temahna teh sok ngajengkang ngabebengkang. Lamun geus kitu kumaha lur? Nanyana nu bener atuh. Ngaran kuring si Rawing ki. Ieu nu siga buta dulur kuring ngaranna si Banteng Wulung alias Barguluk. Si Rawing nembongkeun sapasan leungeun jeung ceuli belah kencana. Ari Ki Enju jeung dua baturna katingali harita pada-pada sepapias paromanana mubuh teu nyangka sacong buuk upama jalma anu bieu teh meh ditindak ku manehanana teh nyatana si Rawing teh anu ngaranna ngagenjlengkeun pangeusi lembur kalingga. Sabab dua poe ka tukang si Keling anu naon teh anu ngakukeun anakna si Rawing jadi jago pinilih mangsa miluan kana sayembarana Ki Jayaraga. Yang sajongjongan mah taya nu cumarita. Si Rawing ningali tilu jalma nu aya di hareupeunana bangun nu karaget gancang harita nyarita deui. Itu kunaon jadi tinggalan tuh kitu lur. Weh. Beciga nu karaget geuningan. Nah ada kuring oge sarua jelema atuh make jeung jadi pias kitu teh beungeut teh. Ki Enju nyarita deui nanya ka si Rawing bangun nu kurang yakin sigana teh. Nah bener ujang teh si Rawing teh ya. Nyaritana eta mah jadi leuleuy jeung teu wanian papuncereng-puncereng siga tadi Ki Enju ka si Rawing teh. Keur naon kuring ngakukeun ngaran batur ki? Ngaran kuring si Rawing, anak kuring dua nu lalaki ngaran si Keling, anu awewe dina si Keling ngaranna Rasanti, pamajikan kuring Saraswati, indung kuring Maningsi, bapak kuring Wikarta almarhum. Kumaha jelas? Jelas. Brak we Ki Enju deku di lemah. Nya kitu deui dua baturna puguh we si Rawing jeung si Banteng Wulung teh dikaget ningali kalakuan eta tilu jalma teh. Hampura. Hampura kula jang. Ari sugan teh lain jang Rawing atuh bagja nu lain dikieuna. Terus terang kula teh lantaran geumpeur ieu teh. Puguh ngudag-ngudag jeung neangan jalma nu ngaran Jalu Rampang tapi teu panggih. Ngadenge Ki Enju nyebutkeun ngaran Jalu Rampang si Rawing jeung si Banteng Wulung jadi curingha kaget. Gancang harita si Rawing nyarita bari ngajungjungkeun badan Ki Enju sina nangtung. Jung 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 jung. Jung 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 nangtung ki nangtung. Jung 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 nangtung ki nangtung. Nangtung ki nangtung. Lawan baheula mah nangtung nyi nangtung. Yo lain nangtung ki nangtung. Ulah deku kitu. Nama sina kuring tepang limo atuh. Dedengan teh neneangan si Jalu Rampang. Ah, nu bener yo. Nah, ka dieu anu ngaran si Jalu Rampang gitu. Nangtung ki nangtung. Uluh, naon ka ngawing-ngawing, nangtung ki nangtung naon eta ka ngawing-ngawing. Cicing cing lah, bujangan malah ngarti. Ki Enju harita netep antep ka si Rawing bari ungeuk terus ngawalon. Bener jang. Si Jalu Rampang anakna Ki Buyut Ireng puguh dudungan kula Ki Jayaraga oge teu nyangka upama eta jalma bakal jadi bapa main. Da kawilang peti perhiasan bogana Ki Jayaraga nu dipaling teh henteu kasusud atawa henteu kasusud duka tingka mana kaburna ta mangkeluk teh. Si Banteng Wulung katingali cengkat nangtung ngalengkah dua lengkah ka hareup geus aya digigireun si Rawing. Oh, jadi lamun itu masih Jalu Papang teh jadi mangsa ka ngawing-ngawing. Jadi mapa maling. Waduh, nah di dieu jadi ngaya si Jalu Papang geuningan ka ngawing-ngawing. Nu matak akang oge kaget teng. Keke laki nyuk lah. Kuring terus terang ye kaget ye menang bejak ieu teh ye. Ira datang na ka dieu teh si Jalu Rampang teh. Dua poe ka tukang di lembur teh diayankeun sayembara jang. Ari nu ngayakeun sayembara teh dulungan kula nyatana Ki Jayaraga. Sanggeus acara lumangsung teh teh ladu jadi jago pinilih teh budak lalaki rumajang ngaran. Euleuh, waktosna geuningan parantos teu nyekapan atuh cag urang cekapkeun dugi ka deui heula atuh acara Dongeng Kiwari neraskeun carios Si Rawing Kiwari garapan Wakepoh Kiwari permios.